banana lumpah ke masrik bol sene lompat deui ka kidul sene lompat deui ka wetan sene lompat deui ka kaler sene wah mana ting poharana beureun jelema lulumpatan embung di penta pertanggungan jawab sangkilang kuku maha lulumpatan ge jaka dia sene ka ditu sene ujung-ujungna mah kapang wah ieu abah deui waduh kaditu sia kaditu bah kula mung ka neraka menta pertanggungjawaban ye lantaran kula teu nyaho salat lantaran ku abah teu diurus kula. Kula mendek sakitu bae mung ka neraka dek neumbleukeun ka abah. Bungan abah baheula teu ngurusan kula. Dalam urang boga pikiran kadinya moal datang ka henteu ngurusan. Ieu pan urang nu mantak mung ngurusan teh padahal mah ulah keur eueuh keur ayana ge teh hayang asa lain-lainna deui padahal anak sorangan. Masya Allah. Allahumma ya qadiyal hajat Allah duka jengan musonib dina ieu pasal rek nerangkeun habona aya istilah habona dina fikih habona teuat pertanggungjawaban nanggung jawab nu kudu diurus saha tetenu kudu ngurusan. Izaid rumah tangga jeung sarwiti. Moga anak imah tangga geus 2 taun teh alhamdulillah kuari ngalahir anakna di bulan Rajab. Dingaranan Muhammad Rajbi. Rajab berarti. Kudu hese-hese. Bongana Agustus, Agus. Desember, Desi. Oktober, Oktavia. Babari bae jang ngaran mah kitu. Kameran keur sasapu ngaranna teh. Runta. Babari kolot bae lama kos kitu bae. Boga anak Zaid teh kagarak sabulan. Aiprak eta Zaid jeung Sarwiti teh masyaallah cek sok gede. Badai datang berarti nyanang geus teu bisa ngendalikeun nu tatadina surat cintana sehidup semati poho kuari. Surat cinta anu dijadikeun mustika kunyana diteden di handapeun lamari kuari cekcok gede luar biasa gara-garana Sarwiti SMS-an jeung lalaki sejen. Merajalela ye kuari. Awewe ninggalkeun salaki di Cikupa tarololnya saya. Nah, cekcok. Ternyata teu bisa dipertahankeun. Zaid nibakeun tolak ka Sarwiti. Geus hayang deui aing. Taye ku ari statusna kan pisah. Da tadina tolak hiji susuganan we ka ditu bisa rujuk deui. Tanya deui ki Zaid, kumaha nu kurang deui? Teu hayang aing memual ngaletak ciduh aing. Waduh. Keras ki Zaid. Lain dirujuk tambah deh tadi natolak hiji jadi 2. Tolak deh lain 2. Sugan MP menang sebulan teh sugan MP. Nah kuari ditanya deh lantaran karak boga anak sebulan. Nah iya kuari ditanya deh terus ente. Lain deh terus endahan nambahan deh hiji tilubain kubro. Cak aing moal balik deh emang kos uwa deh bikang. Eta kos kitu tah. Kagarak modalnya anak kuaing. Leuwitinya anak ditiir kuaing. Bahasa hawa nafsu tah kos kitu. Kesimpulan anak mah tuh pisah bae. Nah iya nu jadi masalah anak. Nah saha nu ngurusan. Nu kuari jadi masalah soal pengurusan anak. Iya saha iya nu ngurus.
Iji ngurusan mandianana, nyusuanana, kemudian kebelah dituna narbiahna, ngisingna, daharna, sahanu ngurusan jeung sahanu ngabiayaan, jeung datang ka iraha ngurusanana. Rapih di agama masa bener nama. Lamun urang nuturkeun Al-Qur'anul Karim bakal kos di sorga hirup teh. Nikmat. Salaki ngabogaan hak, pamajikan ngabogaan hak, diatur ku agama urusan imah sangga lanjut jeung geusanana aya aturanana. Urusan kenegaraan, rakyat jeung pamarentah cukup dina Al-Qur'an ngatur. Kangjeng Nabi geus ngalaksanakeun berikut para khulafaur rasyidin dilanjutkeun ku para tabi'in. Nikmat jasa hirup. Urusan muamalah, dimimiti jual beli, gade menggade, injem, nginjem, minjam meminjam. Geus aya carana sakitu rapih. Urusan ketetanggaan, urang jeung tatangga, geus aya kabeh, geus cukup dina Al-Qur'anul Karim. Ngan kuari urang teh diserang ku Yahudi sehingga Qur'an teu meunang berkibar. Temenang ya Qur'an teh jadi tolak ukur di hiji negara. Oh, mau di Indonesia macan pernah make hukum Al-Qur'anul. Padahal mah di Indonesia mayoritas Islam. Tekuatkeun negara urang teh sebab baheula ngiblatna ka Yahudi. Terus datang ke kuari. Kuari coba-coba orang hayang negakeun hukum Islam di negara perang. Kita pula mendek nanya bae mendek hayang apa itu perang. Di jero majelis yang ngomong hayang. Ge. Balik siya ka imah. Daek perang bong. Udah neng lah mending ngeridit bae. Resikona luar biasa paeh pan perang. Padahal engke paeh kuari. Pas. Mendingan paeh kuari memperjuangkan agama modar sorga. Mendingan diangel tuh. Tapi paeh nak neraka mendingan. Kuari mah mending kuari. Keluar berarti maju. Buktinya kita puasa Rajab baik. Berat negakeun agama teh pohara komo di akhir zaman kuari. Boro-boro urang dek make sistematik. Al-Qur'anul Karim dek diterapkeun sebagai sistem di negara. Cacak-cacak ngomongkeun agama lempeng baik lurah kasinggung camat kasinggung bupati makomo kasinggung biasa padahal mun ditanya agama nanaon sia Islam ketika nyaritakeun Islam nu bebeneran kasinggung sebab di benak hatina geus kalimpudan ku hawa nafsu sinar ilahi na. Letik jasa. Letik jasa. Tuh. Letikna praktek. Agama Islam na nyana asa-asa. Mentak di akhirat, bupati, gubernur, menteri, ditimbang jeng tukang toge. Lebah iman nih, lebah iman. Atau beratan tukang toge. Oh, tukang toge. Berat jeng. Isi ya tukang toge bisa berat gitu. Aing mau bagaimana ngaji baik.
aja nuturkan agama bae sabodoting nagara managara bae geus aing mah teu peduli. Ih, jamaah mantep sih jamaah. Emang udah gitu atuh dagang toge na ge rugi bae aing mah tinggal. Lah pokoknya jadi arurusan luhur teman tukang toge dibandingkan jeng terlalu peduli tentang hukum-hukum manusia kuari nama bagus kuari jaga di akhirat nama rosak bakal pokoknya naik ke sorga maka sorga lantaran ayah imanan ngan kekerbekan sepada kebal lagi ya 1500 tahun lah. Panjeneng kiai mah bangun ngayakinkeun atuh aing mah yakin jas macan bae Quran. Nyana anu teu yakin drok maca Quran. Wani disanghareupkeun ka Gusti Allah. Yo hayu aing. Mun teu ngrebek heula sia. Itu ku yakin-yakina bae. Lah cenah meureun bohong. Leg-leg kabohongan sia. Aya nyaho. Ieu mah keur nyarita. Tak ka urusan nu kos gie geus alis. Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama. Mun can anggeus moal waka dimawatan Kang Kim. Mantap kurang mah kuari ngaji teh asalnya ho bae heulah. Boh pedagang, boh pejabat. Asalnya hobai heula bener teh kos kumaha abeh datang ka imah merenung minimal teu pati sombong teh. Oh, aing teh orang teu pati bener. Tah minimal kos kitu bae heula. Ulah asa aing dasi ambay-ambayan. Balok di dieu bae ladeh. Haju asa bener bae pan eta mah pan ngaranna nu kos kitu mah tah katinggang tangga modar. Salah aing ngomong tah. Aduh, Masya Allah, Masya Allah. Minimal orang kaya introspeksi, aing orang itu pasti bener nih. Masya Allah, istighfar. Tepati rosa tak kabur na sanajan ngajabat, sanajan bergelut di ekonomi. Di satu saat mah nyana teh berpikir hayang ngabersihan awak gitu. Sebab nyawa ka bener. Lamun teu nyawa ka bener mah datang ka paeh pan terus bae naudzubillah min. Mandak eusina ngaji teh kadanan ku langsung dipake minimal atuh jadi koleksi bae lah di jero hati. Jang engke jaga ketika geus hayang balik ka Gusti Allah aya bahan. Mun teu dicaritakeun nu aslina teu kira hanya hona. Dikira hanya hona. Sakadar nyaho weh. Heulanan. Sugan weh. Geus nyaho mah. Aya pitulung Gusti Allah subhanahu. Eta lamun dibere topek kos kitu tah. Bahasana mun teu dibere topek mun aya ngaji aing. Ngaji sakara ditu jasa. Heh, ulah ngaji ka jelema. Dicarekanan bae aing. Nyangan deh Kiai Golkar. Bisa disogok. Oh, dia apa barengan dengan Kiai Golkar dari itu. Rombongan berjamaah masuk neraka jahanam sih kan itu. Ya Kiai, waduh, itu Kiai Golkar. Sombong amat. Sekali-sekali yang nyombongan sih lah. Aduh. Tah, iya diceritakan pengurusan budak. Atawa boga anak, edan. Kemudian papisah indung bapakna. Mun kamari nyaritakeun pengurusan pamajikan jeung anak. Urang babarengan imah tanggana. Atawa ngurusan bapak babarengan imah tanggana. Ngurusan emak babarengan imah tanggana. Na kuari mah papisah. Ye, nungurusan anak. Ye, saha ye, nungurusan anak. Yelah. Jadi kesimpulannya nama di mana-mana aya dua pasang, sepasang suami istri, boga anak. Kemudian kanda di tengah jalan, papisah. Nah ini kewajiban ngurusan anak di bawah umur memeh tamis. Aha iya, supaya orang lepas tanggung jawab di dunia, selamat di akhirat.
alamat, abeh tanggung jawabna mantep dilaksanakeun ke di akhirat ketika di sidang kurang teh aman. Panien, aduh, kumaha nu nyandung mah ieu nyandung. Unggal pengkolan aya anak, unggal pengkolan aya incu, unggal pengkolan aya anak. Ih, tadunya rarandung teh lain jore nyandungna ambalayah teu ngurusanana tah goblok jasa tah. Tolol tadunya rarandung teh tololna kos kitu doang. Aing nyandungna mah dititah ku agama, aing teu ngurusanana tah. Pantena kiai kitu amat pang aing teh sedih jasa neuleuh awewe mamawa buntelan mawa anak ka ibu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Salam kitu datang-datang. Orang mana dia nek cikupa. Aduh bener ini. Ya. Iya macam kamu nggak lagi kemana jangan kau itu. Emang bukan kau ini jangan lagi gula. Tetap dari nanti neng dek punya macam di pelet beren punya nanti. Nah di pelet atau beren bogoh baik. Lalu lalu bawa omong jenis kiai mbak. Iya baik anak jenis nungurusan tangis dua nuih jadi tungtu nuih jadi ais buntelan begede. Panetta urang cukup patolol nya ada ta geus kitu. Ah, ieu nasib da deui kumaha keun. Insyaallah. Aya deui nu kieu. Aya lalaki boga pamajikanna tilu. Ngancam ka pamajikanna. Awas sia. Ya. Kajian teuing aing teu datang kamu doa awas sia ya, lamun datang kaki uci kicing aing. Ngancam pamajikanna. Sebab aing bau panjang ki ucina. Awas sia ya, mun kana mah sia lamun kali mah ki uci ditapi jeung bae. Atau jana bebe aja dia tolong. Ayah baik. Cekin lo aing tuh nyaho meren. Nyaho. Aduh, gusti ya Allah. Macem-macem lo nyandung mah gitu. Lo nyandung mah macem-macem. Atau ndek kemana nyana ngomong na. Kitu git gerdi harapin. Ketika terbalik-balik mah panjana ndek mentah turun mah kemana. Atuh jalan tukang ya na. Waalaikumsalam. Sebenarnya macam mana kula diancam ya temenang ka dia. Aju pana tuh ka dia. Ah ulah gandeng cenah kiai. Siapa diancam mongko ka dia hongkong. Aduh, macam-macam. Nah, iya hadona iya. Zaid imah tangga jeung sarwiti teh kandas kemudian teu bisa dilanjut. Sedengkeun boga anak gagarak borosot bubulanan perlu pengurusan anu intensif anu bener-bener positif ngurusan anak teu meunang ngabaikeun ka ieu dibabkeun di dieu ngaranna bab habona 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 eta hikluman layas takin ngajaga anak anu can mandiri dina urusan kahirupanana. Can bisa dahar sorangan. Can bisa ngisang sorangan. Can bisa make sorangan. Can bisaeun komo orok maboro-boro dahar. Nyusu ge can bisaeun. Tetet ya. Ngarana abona pengurusan anu bener-bener kudu. Diperhatikan sebab ieu mah pan manusia. Kitu kene huwa tarbiyatuh. Jeung ngadidikna ieu supaya rapi budak teh kumaha saha ta ieulah dek diatur. Cek pikiran urang ge cek pikiran urang lamun aya orok kemudian papisah indung bapakna, cak pikiran urangnya mundibikin ka bapakna mual beres. Mual tuh, sebab bapakna mah paling urusan teh saminggu kaditu nama paneangan deh. Kajian kukumage neangan deh emang kumaha gitu. Eh, horoknya lah, bukan nama deh, mau datang deh. Mimiti nama bener baik, nyana teh ribut, perebut anak kebelah ditu nama terabaikan. Mentak di dia diatur. Saha ieu nu layak ngurusan anak. Cik di dia walina su al yakubiha
kaum wanita lebih pantas ngurusan tentang anak. Maka lamun lalaki iya papisah jeng awewe, papisah suami istri, ayah anak, raket urusan-pengurusan kepemajikan anak ngan soal napakah nama tetep kewajiban salaki. Geh, lamun kadole kurang iya pemajikan anak bakal urusan. Kait temut laki. Lamun pemajikan na bakal ngurusan hiji percaya keagamaan na diana. Nomor kedua, mungkin tekama mana manehanan na teata kait dan naon. Aik itu mah pemajikan na memang kurang dina agama na boro-boro na naon. Boro-boro na naon, suntak-suntak naga luar biasa. Kanyahoan ker babarengan jeng salakina. Oge, teocon kanu sejen. Api lain. Saya sama ulah lantaran ngebahayakan. Nomor kedua, teka mamana. Manehanan naik itu mah. Isuk-isuk ke pabrik. Sore datang. Isuk-isuk ke pabrik. Sore datang. Atau leng ke Korea, ke Thailand, ke Malaysia. Ulah diserahan anak sama kos itu mah. Boro-boro diserahan anak diri. Dan itu bisa ngurusan. Ulah. Jadi kait hiji. Beragama nu kira-kira bakal ngurusan nomor kedua na nyanana teka mamana atau ka mamana mah ka mana ka Arab kumaha ka Arab sanu ngurusan ta ieu diatur ye jalanan ye sengetkeun wal inasu wal yakubiha awewe awewe leuwih layak leuwih pantes ngurusan eta budak baik. Budak nu tamyiz teh karena budak leutik keneh atawa teu tamyiz teh karena edan kurang akal nu ngurusanana tetep pamajikanana ngan nu ngabiayaan adalah salakina. Eta berat tep hirup kitu berat. Berat teh salaki ge ngabiayaan we asa deung-deungeun padahal anaknya na kan. Anaknya na tapi asa deung-deungeun we embungeun teh si salaki teh ngabiayaan anak. Ngebiayaan pengurusan-pengurusan. Kusadumeh ngges tengah hiji jeng pemajikan anak. Padahal mapan anak mah teu bisa dikumbah. Santaran darahnya anak sakali anak tetap bae anak. Wari anak di akhirat moal henteu neangan sasaha. Nyana nu diteangan. Di urusan teh diurusan jaga di akhirat bakal diteangan. Mana abah kulai dedi. Dedi abah ka mana? Ye dek minta pertanggungjawaban baheula di pasantren henteu, di sakola henteu, di didik henteu. Haju, emak ge henteu dibere napakah abah Edi ka mana ye abah Dedi? Jangan, malaikat teh aya coba. Jangan gadieu-gadieu yauma yafirul mar'um min akhihi wa abihi wa ummihi. Ah! Lulumpatan di teangan ku bapa, ku emak, ku pamajikan. Di teangan ku anak dek dipenta pertanggung jawaban anak. Lumpah ke masrik, boh! Sene. Lumpat dari kakidul, sene. Lumpat dari kawetan, sene. Lumpat dari kakaler, sene. Wah, mana ting poharana berenjelma lulumpatan embung dipenta pertanggungan jawab. Sangkilang kuku mahal lulumpatan ge jaka dia sene ka ditu sene ujung-ujung nama kapang wah ieu abah Dedi waduh ka ditu sia ka ditu bah kula mung ka neraka menta pertanggungjawaban ye lantaran kula teu nyaho salat lantaran ku abah teu diurus kula kula mendek sakitu bae mung ka neraka dek neumbleukeun ka abah. Bungan abah bahala tengurusan kula. Dalam urang boga pikiran kadinya, moal datang kan tengurusan. Ipan urang numantak pengurusan, padahal mah ulah keruh ker ayana ge teh hayang asa lain-laina deui, padahal anak sorangan. Masya Allah. Nah iya. Jadi ngurusan mah tetep bae awewe, saha atuh ngurusanana. Waulahuna umun pangutamana di antara awewe indungna nu pangutama ngurusan eta budak indungna eta budak heula
indungna eta budak mun bener-bener bakal ngurusan kahiji nomor kaduna teu kamamana sakitu bae heula tanggung jawab penuh terhadap anak teu meunang dikanu sejenkeun kudu nyana nu ngurusan sebab anaknya na. Lamun dikanu sejenkeun eta kudu musyawarah heula jeung salakina nyokot mah nyokot ngan diuruskeun ka batur pan eta ngaranna tambah tali tambah daun. Sebab ngurusan anakna nu ngabiayaan ge eta salakina, engke nu ngurusan ngabiayaan anu ngurusannya na ge salakina kene di agama tetep kudu musyawarah heula. Mun lain emakna nu ngurusan bebeja heula ka salakina. Tapi di negara demokrasi mah pan lain kitu ribut perebut anak, sidang ke meja hijau. Nguruskeun ribut urusan anak. Komo di Kristen mah. Di Kristen mah lamun ranan kitu ngaranna papisah. Kebenaran ieu boga perusahaan. Eta teh antara hiji jeung dua. Milih anak lepas perusahaan atau milih perusahaan lepas anak. Di atas segel. Eta Kristen mah kos kitu. Papisah boga toko misal gede swalayan. Hah? Anak. Saya nundek ngurusan anak teh ieu. Hah? Siap. Indungna ngurusan anak lepaskeun swalayan. Ah, dek urusan kula mah dek kaeng sualayan teh nglepaskeun anak. Jadi pilih antara hiji jeung dua. Eta Kristen teh kos kitu. Di Islam lain kitu rapi, di Islam mah tetep bae ari napakahna mangalir ti suami. Lamun henteu dibere napakah, awas tanggung jawab di akhirat. Pengurusan budakna ngising teh, apa ngaampokan teh, nyusuan teh, mandian teh, ieu adalah urusan indungna. Rapi. Geus engke salakina ngiriman unggal bulan ka dinya, pamajikanana atuh terus ngurusan. Kedatang deui ka dinya teh. Paling anjang we gitu. Susugan. Eta selama pamajikanana bener-bener ngurusan ka anak, teu masalah. Menang be 5 bulan, 6 bulan, pan sedowna geus masang deui. Lipna geus kandel deui. LDL-na geus anyar deui. Waduh, luar biasa. Jadi beger deui atuh jang ora keneh. Tah ieu pan ngurusan anak teh terbengkalai. Terbengkalai ieu teh ieu, lamun nyana beger deui boga kabogoh deui, kamari kapan kapeun kawin teh jeung tatanggana, ieu urang si kupat eta jeung urang pacar kemis kuari mah boga bebene urang bojong. Pan anak terbengkalai eta anak. Lamun nyana keur ngobrol, keur bobogohan ngaranna gerangna ieu, itu ge duda deui sarua. Nah, kuari anak ceurik bae, lain di ais, di susuat, di bekem punya. Gandeng sia, ngeganggu emak bae. Bisa-bisa dua kali, tiga kali, modar tuh budak. Jadi salila budak teh diurusan. Bener-bener diurusan. Kemudian nyanana teka mamana, ngurusan budak bae teka pabrik teka mana. Silakan, indungna. Tapi begitu manehanana. Kawin deh. Iya, ulah dibikin ka indung geus kawin deh. Lantaran nyana sibuk urusan calakina. Maka urus ta budak ta. Mantek gede hulu. Budak bakalna gede hulu teka urus. Sebab urusan bapak na ge pan dua hulu na. Teka buru. Jadi tilu urusan hulu burung. Teka buru. Ulah seuri sia. Tapi teh salila can kawin. Cisarwiti, silakan urusan eta budak ketika geus kawin musyawarah deui jeung salakina. Musyawarah. Aya naon dipanggil teh geus lain kula kamari ieu mah ngurusan anak teh lantaran encan kawin, kuari mah geus kawin ngal sorangan kan ai anak batur mah kula, anak sorangan ai salaki mah ngaranna ge anak tere, aya bejana ku ayeuna sakitu teh ieu mah neuk musyawarah deuk kumaha ngurusan budak. Oh, tadi geus bawa ku salakina uruskeun ka batur atawa dimusyawarahkeun mun teu ngurusan indungna naye summa ummahatun yudlina bi inasin
lamun geus teu bisa ngurusan tasi emakna ka eta anak, hiji lantaran kurang agama, atawa teu ngurusan teh lantaran ditinggal-tinggalkeun bae ka pabrik komo ka luar negeri, atawa teu ngurusan teh lantaran kawin deui sibuk urusan salaki. Wari pindah pengurusan anak dengan musyawarah ummahatun ka mana-mana. Mana-mana teh berarti makolot yudlina diinasit. Terus baik ulah kapisah kusasa mana eta budak boga emak ta eta nu ngurusan. Mun urung eta teu ngurusan mana-mana emak. Saha? Uyut. Mun uyut na teu bisa ngurusan mana-mana emak. Bau. Mun bau na teu bisa ngurusan mana-mana emak. Eta teh yudli nabi inasin. Ayo di kitab mah. Eta hararese se ta yudli nabi inasin. Kudu disurahkan kos kitu ta yudli nabi inasin. Teh ngajurus di jihad emak. Bapan ayah kia. Pamajikan boga emak. Boga abah. Boga bapak. Ta ye pamajikan ye. Ye mana ye bapak na. Panti mana boga emak. Panti bapak. Ti bapak lagi boga emak. Ta ulah di jihad bapak. Nurusan teh ulah dibikin ke makolot ti jihad bapak tapi makolot ti jihad mak pan iya mah iya mana emak ayo mah mana bapak nak emak wari mah heheheh balik sia kerok ketak gitu ya kertarita yudlina ayo santri mah di kitabnya didolokkan ayah yudli nabi inasin kumaya takos gitu ta jadi nu ngajurus makna mana emak mana mana emak emak mana emak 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 gitu ayah tawar dan nu ngurusan teh ta kurang sebab kapisahku bapak lain dari karakter kapisahku bapak lain dari karakter tapi lamun ngajurus mana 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 eta leuleuy beda awewe mah. Beda awewe mah. Ka anak teh nyaah bae, ka anak teh deudeuh bae. Nu mantak kuari mah kaget di akhir zaman mah lamun aya emak miceun anak. Kaget. Biasana sanajan anak haram, anak zina, anak jada, ka anak mah deudeuh bae. Tapi di tahun 2000 ka dieu, eueuh ka deudeuh. Loba nu miceun anak disangiang, dipiceun di hareupeun lawang. Dicikupa di hareupeun lawang. Di pasar kemis, di pisen karanca pondok. Eh, lo bapak pokoknya. Tapi aku harima awewe. Ya. Di pisen kanya akan jadi anak. Teinget pegawaiannya na bahula. Bahula mas sanajan anak haram. Sanajan anak zina. Tetap dedeh jengnya ya. Ayah dicabut di akhir zaman. Di pisen baik. Ayah nu dicacak anak saya. Ayah nu dicekek anak saya. Ayah nu dipiceun ka walungan anak saya. Dipiceun ka sawah. Dipiceun ka pasar. Ayah nu diantepkeun bae di rumah sakit. Suara bodoh teuing. Teu nyaah berarti kan ka anak. Iyalah di akhir zaman. Mentek tetep. Sakitu nyaahna indung kanu jadi anak. Tetep baik musyawarahkeun urusan pengurusan lantaran ieu mah lain kucing tapi kan ieu mah manusia. Manusia apa pengurusanana hiji urusan dahar nginum jeung pakena, nomor kadua urusan ngaleumpangkeun pikiranana, didikan tarbiahna yeung kieu, kena bisaeun maca Quran, kena nyahoeun ka hukum Islam. Kena pinter dina beragama nak pada tanu kudu ngadidik awalan indung. Indung. Nah iyalah. Wal inasu al yakubiha mun indung na iya geste bisa. Maka ke indah kuari ka mana emak. Berarti emak kolot. Geswa aulahuna umun. Pangkutama nama mana nungulisan. Kuma ummahatun yudluna diinazin. Nan kayu padamu akqarabuhunna lakeun nupang handap-handapna nupang deket-deket mimiti makna eta budak dengan biaya salaki sing ade mun mana geus teu mampuheun lantaran geus henteu kapercaya
mana emak tetep biaya tisa laki na kena ti bapa na eta budak. Mana emak na geges tebisain. Na iya kakara ka mana, mana, mana emak. Berarti cek ngomong orang nama. Mimiti mana, mana te mampu emak kolot na. Emak kolot na ngesembungin kena ngurus lantaran tekasiwer adalah uyut na. Uyut na tekasiwer adalah bau na. Bau na tekasiwer beki uwe sebenarnya dengan ngomong doa. Ngan ngomong doang sebekerja itu bergegas cari tulang sebenarnya mah. Ngan cari tak ngomong dek kos gitu. Yuk pedamu aprobuna. Ulah kia ya. Ayak makolotna, ayak uyutna, ayak baokna. Panjang umur ya bawana ya. Panjang umur, 150 tahun badan ya umurnya ya. Ayak makolot, ayak uyut, ayak baok. Nah eta-eta ulah dibikin ke baok atau ke oyot. Tapi kak emak kolot heula. Nini heula kakara ulah ka uyut atau ulah ka bao. Na ieu karenan kitu ngaranna uyut heula salila aya keneh akroban uyut batan bao. Wal jadid wallahu a'lam.